Nalika keur membejehna nyaharepan tangtangan alatan mahabuna corona atau COVID-19, Kepala Perwakilan Bank Indonesia Jawa Barat Herwanto optimis dina kuartal hiji tur 2 tahun 2020 ekonomi Jawa Barat bakal ngaronjat. Tumuhna ekonomi Jawa Barat bakal dirojong salah sahijina ku sektor konsumsi nyaeta ngamalirkeun bansos dina kuartal hiji sarta lebaran tur pilkada dina kuartal 2. Kepala Perwakilan Bank Indonesia Jawa Barat Herawanto netelakeun optimismeuna patali jeung nguatna ekonomi Jawa Barat dina kuartal hiji jeung 2 tahun 2020. Herawanto nembrakeun mahabuna corona atau COVID-19 anu ngagejed tumuhna ekonomi salah sahijina harga bawang bodas jeung gula bodas anu ngajaul masih jadi tangtangan. Minangka tarekah pikeun ngadalikeun eta hal, pihakna babarengan jeung pamarentah Provinsi Jawa Barat satekah pola ngokolakeun operasi pasar. Herawanto ngebrehkeun dina kuartal hiji jeung 2 2020, ekonomi Jawa Barat bakal ngaronjat salah sahijina ku sektor konsumsi nyaeta ngamalirkeun bansos dina kuartal hiji sarta lebaran tur pilkada dina kuartal 2. Dirina nyendekeun tumbuhan ekonomi Jawa Barat dina taun 2020 moal tepi ka kurang ti 5%. Eksternal itu akan ada dampaknya, termasuk dengan virus corona. Tidak hanya soal virus corona, tapi lebih kepada perang dagang Cina Amerika itu telah berdampak pada kuartal 4 2019 itu pertumbuhannya menjadi melambat di Jawa Barat. Nah, tadi bagaimana dengan 2020? 2020 itu kita lihat kuartal 1, kuartal 2 konsumsi masyarakat ini akan menjadi salah satu penopang pertumbuhan ekonomi. Herawanto ngerong dina semester 2 2020 manufaktur Jawa Barat bakal ngaronjat deui ngaliwatan pemulihan demand di mangpirang nagara pangjugjugan ekspor. Lian tikitu industri kreatif ge jadi unggulan keur ngaronjatkeun widang ekonomi Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.